Kepala Dinas Kesehatan Kota Bandung Ahyani Raksanagara ngeceskin meh 80% kelurahan di Kota Bandung nincak zona hijau. Sanajan kitu pemerintah Kota Bandung ngaliwatan Dinas Kesehatan bakal salawasna ngukulan COVID-19 ngaliwatan ketak 5M, 3T, turta ngahangketkeun vaksinasi. Kasus COVID-19 di Kota Bandung diirong turun dumasar karena sababaraha indikator. Di antarana kasus positif aktif kurang ti 100. Jumlah pasien anu cager beki nambahan, kasus tilar dunia 2 minggu katompernakeun ka wilang arang, ukur saurang atawa taya saurang ge saban poena. Lian ti kitu bed occupancy rate atawa bor ti 20 rumah sakit rujukan COVID-19 nitih 11%, jauh dihandapeun standar WHO. 30 tepi ka 40% nage mangrupa warga luareun Kota Bandung. Jumlah tempat sare pasien COVID-19 turun alatan dikonversi kendei keur ngaladenan pasien non-COVID-19. Indikator sejena positivity rate anu dicangking tina jumlah pemeriksaan lab nitih 0,22. Eta angka anu sakit teh hartina sumlebarna kawilang laun. Liantik itu cangkingan vaksinasi COVID-19 dosis munggaran nitih 85,6%. Samalah sawatara tempat isolasi terpadu di tilu hotel, eureun ti saprak 30 September 2021. Pangnakitu tempat keur isolasi mandiri di kawilayahan Kawilang Rea, utamana di sawatara kecamatan tur kelurahan taya kasus COVID-19. 80% kelurahan zona hijau, jadi bisa diisolasi mandiri di imah, dumeh puskesmas masih bisa nitenan ka tempat isolasi wilayah. Ahyani nembrakeun keur nyinglar klaster, pihakna bakal ngaronjatkeun 3T. Nalika katohian klaster kudu di tracing keur maluruh mimitina. Upama hiji kasus positif bisa karunut asalna ti mana. Pon kitu deui pembelajaran tatap muka atau PTM, anu sayaga keur surveillance aktif di sakola keur nitenan kaayaan sarta situasina. Dirina nandeskeun Dinas Kesehatan Kota Bandung ngelarapkeun strategi 5M, 3T turta vaksinasi, minangka strategi atau rumus keur ngungkulan sasalad COVID-19.